Cumana cumana. Nah. Naon? Ieu sonten cerah kieu nya. Cerah teh cek mandang ieu. Iya. Cerah. Ya. Kieu. Cerah. Sajaba jeung Pak RT Mang Adeng teh suntak-sentak teh ka unggal jelema. Tah khususna mah nu di tepas mah ka cumana oge. Ongkoh Mang Adeng teh sok curhat bogoh ka cumana. Tapi naha tuh bet suntak-sentak wae ka cumana. Cobi kumaha ya teh? Kieu apa cenah. Sok atuh kieu aya mah. Ku Mang Adeng balakakeun heula ka cumana. Naon naon teh rereged Mang Adeng ka cumana teh. Kayak ku Auda di Bandungan. Bantuan. Mudah-mudahan Auda boga jalan keluarna gitu. Nya, nya. Mang Adeng teu pusing wae ka cumana cek sok atuh. Aduh, can buka coy ieu teh. Can buka. Kieu, cek Ah Haji kamari Mang Adeng nonton konten Auda jeung Abai Haki. Jadi cek Abai Haki kieu. Itu kopi saya itu. Cek Abai Haki kieu cenah. Ya yang ngasaan, aduh. Ya memang Adeng ke atuh nih geus ngarokok kopi isin. Era. Sobat-sobatnya ada batur mah saum keneh. Poho. Canti berapa non poe ge. Cek Abai Haki kieu. Pek we cenah. Rek teh puasa mah ngan entong papanggih jeung jelema cenah gitu. Ana mah Adeng nyalira. Tanya mah Adeng mana jalmi sanes. Jalmi. Nah tuh berarti saum hebat ngarokok tuh. Bae menang. Lain jelema nya. Emang sa kena udah Mang Adeng mah. Ada pengecualian. Bagus udah bagus. Jeung naon? Eta ka cumana nah. Kieu cumana tong sentak. Nah. Bener Allah Mang Adeng kumaha yakin. Jempe bok, jempe. Jempe Pak RT mah. Motong heula nya. Satu acan Mang Adeng teras deui. Nya. Eta nikmat teu ngarokok. Nikmat udah. Kan kudu era ku kopean. Tuh aya. Cik. Tuh. Mana? Ulu geuning kopean ge rokok Pak RT. Pak RT nyungkeun cenah. Iya minta koplok. Isin gitu isin. Isin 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 ah loba tamu. Isin godin gitu. Loba tamu godin. Mang Adeng isin teh godin. Isin teh godin. Teu. Osok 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 udah. Tuh atuh ngobrol jeung cumana eta balakakeun nah ka cumana amek-amekan wae. Cumana? Cumana teh calon Mang Adeng. Cumana? Naon deui? Tah. Engke sok-sok eta. Tah, cumana? Tebas pakata. Nya, bener. Yakin. Auda Aiki sibuk. Tah ayeuna rek naon? Cenah. Bisa camana kumaha? Hah? Bani anjing. Lain berani. Apaan ieu teh calon Mang Adeng? Ajang kunaon amek-amekan wae gitu. Tapi Mang Adeng ka calon naha bet amek-amekan wae. Kitu apan kieu cenah. Salah satu laki-laki anu mulia teh anu ahlakna sae ka istrina. Gitu. Ya bagus. Nah atuh Mang Adeng bet amuk-amukan wae. Teu gugur teu angin amuk-amuk ngamuk ke cumana teh. Nah, lain seuri sok jelaskeun ngarauda apa Pak RT. Cumana cumana kieu cumana hamputan. Tong padapatan. Aya be gede. Nya, benar? Nya. Nya. Tah, nya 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 goblok. Nya pan nya bieu naros Mang Adeng nya. Henteu tah, mau pepes urang ge. Sacan teruskeun kieu. Cumana? Eta cik kumaha tanggapan cumana sebagai calon Mang Adeng eta gaduh calon keamuk-amukan gitu. Duka duka kunaon. Ku sia sesek banget goblok. Heula dangukeun heula. Aing harus diskusi kudu hiji-hiji ngerah puguh. Entong sigan udah luhur wah atuh gitu jadi teh puguh. Hoream we masyarakat teh. Kena teh. Ada profesional, rek jadi debater masih sing profesional. Ari tong nyokot waktu ari batur. Di jalan amak-amakan, ari di jalan amak-amakan. Asia keur naon anjing goblok cenah. Oh, jing. Eta tah. Entos cuma sakitu namanya sakitu keterangan tah enak mah ada sok jawab. Nah bet nepi ka kitu. Ieu calon panganten pamaget calon pengantin istri entos ngabudalkeun alasanna, emang keteranganana. Cek tanggapan ti calon pengantin pameget kumaha eta kitu? Cenah. Kieu cenah. Sok tanggapi. Tong masuk naonan kitu mah cenah. Era. Kitukeun wabi. Tah eta bener yakin. Tebas pagar omean. Tebas nyieun pakuna nocos anjing. Tah kitu sia mah. Heup, dangukeun lah. Oh, entos kitu. Cakep. Tah cenah kumaha cobi tanggapi deui naon me saur calon pengantin pameget. Mah jawabna gitu. Cuman ngartos teu? Neme ngartos teu? Artos. Nya soal pami ngartos mah tuh. So jawab mah. Naon eta nanti saum barakatak teh naon? Nah, jeung dipakuan sagala ku naon? Nyieun, nyieun ieu. Tah barakatak aya loba tamu. Kitu. Entos sakitu. Ngartos, ngartos. Cuman waler deui. Coba bilih engke janten pecundang cuman era debat. Sok Pete. Pete. Pete bantuannya. Kumaha saung barakatak teh seueur tamu kumaha tah? Aing ngeunah goblok kudut aduh. Eta saur cemana dangukeun. Sok kumaha cemana? Sok eta saung barakatak teh seueur tamu teh kumaha? Anjing. Kalau iyalah udah iyalah. Nya sok eta cemana? Naon? Kitu keluhanna teh kumaha keluhanna cemana nembe? Keluar esa. Ari saung barakatak teh seueur tamu teh naon? Keula ai cemana bet kan saung barakatak apaan ieu teh keur ngeluh? Sia mah riweuh riweuh keplok. Keur ngeluhkeun antara panganten pamaget jeung panganan istri bet durder wae. Nah bet jig kana saung barakatak. Tah. Tah ieu nu mimitina ajeng anjing goblok wae ngarieurkeun wae. Sia anjing wani coba goblok. Anjing goblok. Sia dodet. Iya iya. Ku udah tadi diwakilan keluhan cemana. Nah, Mang Adeng bet amuk-amukan wae ka Cemanah, padahal Cemanah teh calon Mang Adeng kitu. Tah ku Mang Adeng kaluarkeun alasan Mang Adeng nah bet amuk-amukan wae ka calon Mang Adeng kitu. Sok kieu Cemanah. Tah cen setuju. Setuju. Pak RT setuju teh. Setuju dah ngan sami Pak RT. Sadayana. Sami Pak RT ngantosan waleran Mang Adeng sami. Kieu kieu Cemanah. Tah. Ayat di tepas tapas kruna, tapas ayuda, tapas naon teh mas masuk dah naon eta mah masuk ke naon kikitukeun nya. Betul? Betul. Setuju? Entos sakitu cukup udah. Kitu geuning Cemanah saur Mang Adeng teh. Tah pembelaan Cemanah kumaha cobi waler pembelaan anak kumaha? Cici nyocai goblok. Mohon dangukeun mak Cemanah bade ngaluarkeun pembelaan. Tah aya mere tuh. Tah tong amak-amakan wae. Matak oge kudu soleh jalmi mah. Nanaon amak-amakan, nanaon amak-amakan. Bagus, bagus, bagus. Jalmi mah kudu soleh. Cukup. Ari soleh kumaha sok? Mobil. Tah, geus saur Cemanah bieu naros terus ngaluarkeun pembelaanna, terus malik naros, ari soleh nu kumaha cenah saur cok waler ku Mang Adeng. Kieu Cemanah. Tapi eta mah kumaha cenah kituna Cemanah. Ampura. Nya. Betul? Tah. Eta tepas nyep aku nak kieu. Pek. Cek nyieun tepas baketak. Omean nyieun. Masuk ke naon mah kitu na. Hah? Tep. Itu tahu. Ya, lain tepas barakatak wae. Eta Mang Adeng maksudnya. Mang Adeng ari jalmi anu soleh kumaha. Maju lah hese euy. Sok Cemanah seneng Mang Adeng mah. Ramekeun ah. Sok. Rame urang ge. Sudah. Sok kumaha Cemanah? Sudah. Anu soleh kumaha ari jalmi anu soleh teh. Cicing nu soleh mah lain amak-amakan wae anjing goblok wae naon teh. Basok naon sia teh? Pamali belum bulan puasa. Oh. Ledek we. Cuman ai tadi waktu saat acan cemanah kata pas terus diajak ku abi ngobrol jeung Madeng cemanah puyeng teu? Henteu. Tapi saat ku abi diajak ngobrol sama Madeng puyeng teu? Puyeng. Hampura. Wajah dia. Karunya di mana leureun? Karunya. Aduh, goblok aing. Siapa teh? Jai. Atuh da meni. Ah. Dengeruan udah.